Gelis, sanajan bari jeung tunggaran utaya hinggana akan kapaksa nulis ieu surat. Itung-itung ngawakilan jirim akang anu panuntungan. Nung, satahun urang riumpung pulung, babarengan ngawalah parahu ngambah sagara katresnan. Deudeuh, sugan teh poe rek pengeras nepi ka sore. Teguhan teu malekmeuk katutup ku mega hideung. Duh, urang kudu papisah bageur. Tapi sok sanajan kitu akang teu bisa majar kumaha. Rek bongan-bongan kasaha dan musalah maukur akang, bongan ditakdirkeun jadi lalaki taya kaboga. Damiang, kera jug-jug sagara kabagjaan, akang matongting jadi pikiran, jalan sorangan masih keneh jauh.